Ngagoreng lauk bandeng tuh besti minyakna teh panaskeun heula nya. Tah lamun geus panas ditariguan we ieu teh tuh tingali saeutik tong loba-loba teuing tuh. Soalna lamun ngagoreng lauk bandeng mah sok boborotokan, sok peletak-peletok teu daek cicing tuh. Jadi lamun ditariguan mah aman besti, dibalikeun dibulak-balik ogenan moal bobeletokan. Tuh besti ieu teh nya asupkeun we ieu teh si lauk bandengna teh. Lauk bandeng mah nya besti loba cucukan, tapi loba cucukan ogenan da ngeunah. Komo lamun haneut-haneut keneh teh nya jeung sangu jeung sambal tarasi oge ngeunah tuh tingali. Bae ieu teh nungguan garing tuh mun geus rada garing ieu teh sabeulah balikeun we besti tuh tingali malikeunana oge babari tuh tingali jadi henteu sieun, teu sieun ngabeletok kana beungeut moal nya besti tuh tingali aman. Tah geus kieu mah nya besti balikeun we antepkeun ke teh sinah asak kedeung deui ogenan. Lamun geus rada garing geus asak ieu nya besti ayeuna mah tuh cuang diangkat soalna geus asak deui wae tuh. Hayu besti nuhun tos nongton videona.